Assalamualaikum, Sampurasun, balik dari Serang Sengkuri, iki uwi dina program acara Saung Sunda. Tah seperti biasa orang juang mirengkeun pepelingkang, ngopi bekeren urang hirup di dunia, tur di akhirat. Tah judul nama tiasa wae baca di handap lah. Aya kan? Nah, pokoknya mah ieu carita pohara pisan lah jang kahirupan. Aya nama juang kuy bae. Kanggo kadulur-dulur anu teh can subscribe, tong hilap. Subscribe geus sareng aktifkeun loncengna. Sim kuring saparakan cang haturkeun hatur nuhun kadulur-dulur anu parantos subscribe. Salam YouTube ieu masih kana ngadeg. Insyaallah sumbangan bakal terus ngalir. Tong hilap nganjang ka channel Saung Sunda. Seueur pisan carita anu tiasa dipirangkeun dina mobil, dina motor, atawa nepi bari ngawangkong. Kagendong kemana-mana. Alah. Abah. Naon? Adek ka mana, Abah? Pandek usaha. Supaya maneh bisa dahar, Jang. Kemana usahanya? Ka Batawi. Abah? Naon? Ari emak kemana? Paninung mana teh pae? Ari pae teh naon? Pae teh maot di sana ku Allah. Oh jadi Allah pogohan ka emak? Eh siapa? Abang pepenyit. Hai Allah, teh nu nyiptakeun urang, nu ngajakeun jeung nu ngeuweukeun. Kitunya. Heeh. Jadi Allah ca, oh mah ca aya di Allah. Heeh. Oh urang ka itu atuh yeuh. Puguh da Allah teh RW. Usahana abah naon? Anu turkeun babaturan né aya nu ngaliwat begal. Profesi eta urang atuh batong kitu usahana bae teh te haram. Cicing sia mah tong nyaho haram jeung halal kumaha aing we. Nu penting barang hakan né sia mah. Eling abah. Gering mah mah ge maot gering. Nu macak abah ge pan bakal maot. Engke teh ujang teh di mana panjang umur. Cuk babaturan teh entong ulin jeung si eta anak bangsat. Mau teh kadinya. Anak mega. Pasti kadinya teu ngomong. Tapi heuh. Anak garong kitu teh. Abah anguran ujang teh titah ngaji, abah. Pasantrenkeun ujang hayang disunatan ongko. Heuh geus boga duit disunatan. Nanda disunatan mah lain ku duit ku peso. Heuh ku peso pan meureun aing teh kudu muruhan. Kaparaji teh pan. Atuh ku abah keureutna. Teu bisa. Leak teuing rempes. Diajar atuh. Oh jeung daek tanya, lamun mah sanajan geus kolot. Sapanjang hirup mah diajar terus abah tiada terlambat. Eling abah teh geus kolot. Heeh, mejeuhna eling atuh 77 tahun abah. Era aing dikecukeun nya. Kudu aya ka era tengkuas bunda. Sing karunya abah ka ujang. Geus kepala 7 umur teh. Heeh, sama aing geus boga milik ayeuna mah udeuk ka. Udeuk salat. Arek udeuk. Arek udeuk. Geus kepala 7 karek udeuk. Karek udeuk abah teh. Heeh. Nian. Janyaho jajambeanana. Oh, tanyakeun ulah era. Tanyakeun ka si Ari. Mang penghirup. Taroskeun ka Wawani atuh. Ka mana aing nanyakeun jam pe salat? Ka itu ka Indomaret. Hmm.
Nah, anak-anak kan. Ujang hayang diajar ngaji, Abang. Hayang dan ikro, ngaji. Ngaji Quran. Hayang pangmulikeun ikro. Ke tenang pangmulikeun ku aing tilu bungkus. Kanan 500-an. Naon kicu ari ikro, Abah? Heu anu baru leutih di jerona kacang. Syukro atuh. Ya masalah denge meureun ai syukro mah urang hirup di dunya kudu loba syukro ka Allah. Syukur eta mah. Ai syukur mah diteuk-teuk buuk. Eta mah dicukur. Ai dicukur mah beungeut aing baheula sok dicukur ku indung sia. Dicakar, dicakar eta mah. Di ruang atau mah dikubur eta kolotna teu balik da naon hayang motor mah naon hayang motor ah sia lahuta teuing lahuta teuing ke geus umur 17 tahun kudu boga SIM kudu boga helm naati peraturan lalu lintas sia teh segede kieu hayang motor jeung duit di mana ari aing? Ngiridit, Pak. Hah? Ngiridit. Boga uang muka. Tegableg uang muka. Buru-buru, Abah. Naon? Motor. Ya, sia teh. Kuguna motor teh kurupuk. Buru-buru ujang hayang motor, Abah. Eh, sia teh ke geus gede. Naon teh teh sia murucut kana tonggong aing? Kita tadi aing teh hayang motor teh. Eh, budak teh hayang modal meureun nya. Goblok sia. Nah, teu siap nyebut ngiridit. Iya, beteng uing ngiridit, nyalingit, goblok. Duh, ampun.